رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد puji syukur milik Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam tercurah limpah ruah kepada panutan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu wasallam beserta keluarga suci beliau dan zuriat para sahabat-sahabat beliau, para istri-istri beliau. Berarti urang teh salawat ka Kanjeng Nabi, ka para ahlul bait Kanjeng Nabi, ka para sahabat Kanjeng Nabi, sareng ka istri-istrina Kanjeng Nabi. Sabaraha kali istrina, Bu? Dua. Dua kali. Berarti sabaraha urang istri Nabi? Salapan. Aya salapan. Terus deh. Caroga ibu sabaraha hiji istrina? Sing tarik atuh. Ulah nunutan ya mah ngantasan kami gitu. Ibu mah ditaruh siapan sok langsung ka dieu. Karena dada anak terpanas. Bapak gaduh istri sabaraha hiji, Pak? Hiji. Baca nurutan sunah Nabi nungenah. Baca. Doa kentong, Bu. Sanes pada disaepkeun bageur. Nya sanes sop paneta mah. Berarti salaki urang teh ibadah di bagelan nepi ka kiwari encan wanian migawe sunah Nabi nyaeta nyandung peang. Urang awewe sebagai istri solehah cenah cenah solehah sugan encan siap narima salaki urang nyandung berarti encan solehahna. Bapak encan solehna belah dieu mah nya. Kukituna ayah na pangawasan ieu, mudah-mudahan bapak-bapakna sing janten bapak-bapak anu soleh. Amin. Mun soleh mah nyandung sia teh. Ibu-ibu urang doakeun mudah-mudahan menjadi ibu-ibu anu solehah. Amin. Amin tong. Urang anu ngaminan, solehah mah berarti kudu narima kodok jeung kodar kedah sabar. Naon teh, Bu? Entari kudu sab, ai sabar teh sok sub, ai kuna teh li, liur, kudu disaeun mah. Ayat Quran nyebatkeun ibu punten nya, ieu mah ulah waka nunutan gitu tau bar nunutan ya. Kangge pangarsa. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Jika kalian bersyukur maka aku akan tambah. Jika kalian kufur adzabku sangat pedih. Eta pihartosna mah. Tah ieu teh lalaki-lalaki wajah-wajah kieu teh wajah nu teu syukur. Boga pamajikan hiji teh teu disyukuran ka Allah. Lamun disyukuran ku Allah ditambahan moal. Tambahan. Bener teh Bu, salaki ibu teh syukuran teu jalmina. Henteu. Tah Bapak kadenge teu. Dalamun syukur mah berarti ku Allah bakal ditambah. Ibu syukuran teu gaduh saroge hiji. Hayang sabaraha hiji atuh sarwoas ya teh. Teu bisa awewe mah hiji we geus ya. Ya, selawat dan salam juga tercurah kepada alim ulama sebagai pewaris Nabi dan umat Nabi khususnya kita yang berkumpul di tempat musala Al-Amanah. Mudah-mudahan Al-Amanah jalmina amin. Jadi berkah wasilah turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Diampuni dosa-dosa orang tua kita, saudara kita, suami, istri, anak kita semuanya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin.
pada bahasa Indonesia, bahasa Sunda ieu teh. Bahasa Arab. Campurnya. Pada bahasa Indonesia nu lemas, nu kasar, atana pina kumaha bilih lepat ieu naroskeun heula. Bebas. Bebasnya. Sateacana nyongan dihapunten sageung-ageungna. Anu sami-sami pesen kuring dimuliakeun, dihormati, dipikat cinta nyaeta Bapak Ustadz Rifan beserta istrinya. Istri-istrinya apa istri? Bingung itu bu, istri-istrinya apa istri unggul? Bisa itu katanya. Yang hadir di tempat ini para kiai, para ustadz, tokoh masyarakat, aparat baik sipil ataupun militer yang hadir maupun yang mewakilinya, mobil khususnya eta kaum bapak dan kaum ibu hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khususil khusus salam penghormatan ini saya sampaikan kepada segenap anak-anak yatim ya. Sebagian anak yatim apa ente? Biasanya 10 Muharram sok yatiman. Ya. Mudah-mudahan kita bisa menjadi bapak-bapak mereka. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bu. Bu. Tos obat aja. Nundutan kan. Ya, ayeuna tabu sabaraha tah? 11. Nah, 11 cekap duga tabu 11-nya. Sampai subuh. Setengah jam cekapnya. Cekap saat warwating. Panjang-panjang. Dika sahur. Ya, bu, maning panjang as atau asup atau pondok asup. Hei, budak Indonesia. Ye, tolak jorong kita keur ngaji. Maning panjang teu asup, maning pondok asup, ibu-ibu. Di panjang asup ikian isar bu Ahmad Asad dari panjang daripada panjang asup meninggalnya pondok asup karena pikiran urang insya Allah lebat karena pikiran urang dan ngarana habib marek panjang pondok balik menang amal ing dawara aja amal. Jangan usah amplop nama, jarwana ajang kami. Aduh, ya sekarang amplop wain cing tiasa ngamal kenana insya Allah. Sebelum kita mulai, sama-sama kita meluruskan niat di dalam hati kita masing-masing. Ya Allah, kita datang ke tempat ini, kita niat pertama ikhlas lillahi ta'ala. Teu aya embel-embel nu sanesna, teu aya proposal ka Gusti Allah. Ikhlas lillah ya Allah. Yang kedua, sama-sama kita menjalin tali silaturahim di antara kita. Mudah-mudahan dengan menjalin tali silaturahim di antara kita, Allah panjangkan umur kita. Allah sehatkan zahir dan batin kita. Wabil khusus Allah berkahkan rizki kita. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Yang ketiga yaitu kita khalis surur atas undangan daripada panitia. Jadi diluruskan dulu niat kita. Ya Allah, supados uih teh kenging ilmu anu manfaat. Wareg dohir, wareg batin. Batin merengkin insyaallah dieusi sakedik. Ya, dohirna dibere dahar moal ieu teh. Geus beakeun. Panitia ada ya, ya. Nanti ngalik kisnya nanti. Kudu nana tuh lagi sarutin. Rempu, puluh rempu. Ah, mau ikut tangis setemahi. Nyanyinya, inung sia. Jangan lupa sia. Daripada itu, itu ada kan sakit uang itu. Di bahagian beri kaki wari. Sumbangan yang ada dengan sampret. Hari nggak doa ke Allah hayang loba Allah mau cukni lemok ke cukni kusia hari mereka yang Allah marembo hari mereka ke Allah 50 juta 100 juta sodakoh yang majelis taklim marembo so kalian narasnya bo jawab jujur ya tong ngabohong mau ngabohong bisu asya bujur sok bapak-bapak ya dino amplop dino ko dompet kurang ayah duit 100 ribuan 50 ribuan 20 ribuan 10 ribuan 5 ribuan 2 ribuan ayah aja lah manu mentah kau udah nu di mana nu sabaran nu dibikin 5 ribu kadang ini 5 ribu sabaran nu dipasihkan ke orang
Kadang ngerebu nang gua. 2000 dua? 2000. Ibu gelisnya. Kayak makwal ya ini. Gelis-gelis berawan siapa? Ampun teh. Ari menta ke Allah. Yo, cek Allah ta'aja rezeki kami yo. 100 ribuan, 50 ribuan, 20 ribuan, 10 ribuan, 5 ribuan, 2 ribuan. Mana nu dipenta ke Allah? 100 ribu. 100 ribu. Ibu damah. Sehingga ada mahaya makos, selet. Ya. Ari menta ke Allah 2 ribu, ari menta ke Allah hayang ratusan. Ribu, kira-kira urang teh cager henteu. Henteu cager, henteu. Jika cager urang teh hareng engkul. Hargat segala tehnya. Iya, masya Allah, tabarakallah. Insya Allah, lumayanlah 2000 ribu daripada henteu. Bisa dibela. Ini ngona, aing mah. Kan bae ibu 2000 ge, tapi sedekah istiqomah, kumabi istiqomah, kungapoe 2000. Sanggup teh? Insyaallah. Da ibu mah geus barerawat katingali dina barang mah oge. Kadua meureuntah da, sami jeung abdi barerawat. Kadua urang mah karang galadeh hutang. Sok saha teu boga hutang dini. Kangkeun laras teh. Kumpul lah orang diri teh barokah na asyura insya Allah dilunasan ku Allah. Amin. Cing tarif kata amin lah. Amin. Amin. Aing pun gede hutang lagi ya teh ya. Mudah-mudahan ya sing lunas. Amin. 2000 sadinten 2000 2000 kali 10 kue berarti 20 ribu. Kali ayana sabulan berarti 600. Kali satahun 720. Alhamdulillah teh karasa bener teh. Leres teh. Tah eta nu bakal engke manfaat ka urang di yaumil qiyamah teh di jero kubur mantuan ka urang teh eta. Baiklah 2000 ge, tapi unggal dinten leres Pak. Insyaallah. Coba niatan ku urang ya Allah. Insyaallah abdi bade niat inu wangi ayeuna malam Asyura dugikeun ka ngantunkeun engke dipungut ku Allah Subhanahu wa taala bade sedekah 2000. Lamun poho ah arek dipodo we terus. Jang naon ibu eta sedekah jang nulungan urang mungkin di jero kubur ya sedekah tun jariah insyaallah pada kesempatan malam hari ini yang berbahagia yang mulia ini insyaallah 10 Muharram kita bahas sedikit tentang 10 Muharram masuk ke pembahasan 10 Muharram ada apa di 10 Muharram itu. Sebagaimana kita ketahui Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an mereka mencatat bahwa 10 Muharram banyak kejadian-kejadian yang terjadi para nabi yang terjadi kepada para rasul salah satunya aki urang sadayana Nabi Allah Adam alaihis salam. Allah nyiptakan Nabi Allah Adam alaihis salam. Setelah itu ya Allah, saya kesepian. Jadi ayah bujang macam aku. Bapak, ayah duda itu jadi. Doakanlah bujang yang duda sing buru-buru kawin, sing buru-buru nikah. Anak-anak sing buru-buru nikah. Amin. Ya Allah, saya kesepian. Maka Allah ciptakan Siti Hawa nini urang sadayana. Hek Adam, anjeun jeung Hawa di sorga pek. Rek naon wae hey. Ya, asal ulah minjem duit Bang Emo. Bebas teu ka Allah. Bebas rek kumaha wae. Walakin akan tetapi hiji nu ulah dideukeutan ku anjeun dang. Naon ya Allah? Nyaeta syajaratul khuld, buah khuld. Buah khuldi teh nyaeta buah keabadian. Oh gitu. Siap Hawa, siap. Berjalan di sorga Nabi Allah Adam dengan Siti Hawa. Lila kalilaan biasa awewe mapan duit lagi 10. Nu 10 mah. Dam dam. Ada apa? Beb. Gini dam. Kita udah segala macam dimakan segala macam. Udah enak. Tapi kenapa ya kita enggak boleh ngedeketin itu satu pohon? Barangkali itu kan bagus dam pohon tuh.
Itu kan namanya juga khuldi, buah keabadian. Kita bakal abadi nanti di surga. Siti Hawa diharawesan ku setan. Ku saha, Bu? Ku setan. Kita ngomong setan, setan sia. Ku saha? Ku setan. Oh, itu sing tarik ulah karena banget salah kina atuh. Ketingali amokna. Diharawesan. Ih, ada ulah pancen Allah kita menang. Teka goda. Setan ngarewesan ka Nabi Adam. Bener. Oh, gedang. Ente lamun ngadahar eta buah khuldi bakal abadi di surga. Dipikir ku Adam bulat balik deukeun nya. Awak urang deketan yuk. Eh, cek Allah lah di deketan. Ngadeketan. Nabi Allah Adam jeung Siti Hawa mendekati cukup di deketan cek setan. Coba petik eta buahna. Oh gitu. Kan mama hayang dalam ngasaan eta Siti Hawa. Oke, mun gitu mah. Dicandak singkat ku Nabi Allah Adam, sanes dosa tapi salah. Salah belum tentu dosa. Dicandak dituang ku duaan. Ini kesalahan Nabi Allah Adam. Lalu cek Allah Subhanahu wa taala, keluar dam ente di sorga Hawa keluar. Dikeluarkan ku Allah Subhanahu wa taala Nabi Allah Adam di sorga jeung Siti Hawa. Lama tidak bertemu Nabi Allah Adam dan Siti Hawa. Rindu Siti Hawa ke Nabi Adam. Nabi Adam sama rindu kepada Siti Hawa. Di mana tuh Siti Hawa teh? Di mana tuh Siti Adam teh? Dua-duanya saling rindu, dua-duanya saling cinta, dua-duanya saling sayang. Dipisahkan ke Gusti Allah gara-gara penyebab makan buah khuldi. Setelah itu waduh, ngan baheula can aya lagu Epi Tamala. Namun baheula aya lagu Epi Tamala, Nabi Adam bakal ngalagu eta. Ya. Apa Ibu laguna nu kumaha? Pak Ustaz apa? Apa? Oh, apa Pak Ustaz di mana? Nu mana? Di manapun ada. Tuh, aing. Kemanapun ada ayana, di setiap waktu ada. Hei Adamku, hei ampun deh, mau makan teringat Adamu, sing tarik atu, mau minum teringat Adamu, mau modal pun teringat. Aduh, kerana hari kudu teringat atu di mana cerai Hawa ya ing liar ya. Ajib, berangkat apa gitu leh? Ya, Ibu Sami diberi moles dari betul dari mana cerita Adam tu, ya. Akhirnya Nabi Allah Adam ngerasa salah, minta ka Gusti Allah, ya Allah, hampura abdi, Siti Hawa Sami, hampura abdi. Nabi Allah Adam sujud ke Allah Subhanahu Wa Taala. Selagi beliau selalu beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, disebutkan dalam Al Quranul Karim, surat Al A'raf. Ayat 23 A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dua-duanya berkata kepada Allah memohon, rabbana hai Tuhanku, dzalamna anfusana, kami telah mendzalimi diri kami sendiri. Kami telah merusak diri kami sendiri. Kami telah berbuat jahat kepada diri kami sendiri, anfusana, dan jiwa kami pun sama. Wa illan taghfir lana, jikalau engkau tidak mengampuni kami, wa tarhamna, dan tidak menyayangi kami, lanakunanna minal khasirin, kami termasuk orang-orang yang rugi, orang-orang yang celaka. Terus sujud Nabi Allah Adam, terus sujud Sitina Hawa. Istighfar Nabi Allah Adam, rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Terus mereka berdua berdoa. Sok pan di dieu pupujian, sok aya nu kitu tara aki-aki di dieu. Alhamdulillah. Sok tara kumaha, coba kumaha sok. Rabbana ya rabbana dzalamna
Tadi gitu. Jawab Bang Rifan masa saya lah. Anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Sekali deui. Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Osok istighfar jika Nabi Adam. Alhamdulillah. Osok antara-antara ya. Ayeuna mengpeng bulan Muharram, mengpeng 10 Muharram ye. Sing seueur ngaos istighfar siga Nabi Allah Adam. Nabi Allah Adam istighfar tahunan, bahkan riwayat nyebatkeun puluhan tahun sujud ke Allah. Nu tadi diaos ku urang istighfar Nabi Adam tanggal 10 Muharram nembe diijabah ku Allah. Baru dikabul ku Allah Subhanahu wa taala, dipertemukanlah Nabi Allah Adam dengan Siti Hawa di Mekah. Jadi itu nu perah ka ditu. Kan jadi orang dia ka ditu pantos. Aya tugu. Ya. Tugu naon eta ngaranana? Jabal Rabar Rahmah, pertemuan dua kekasih yang saling mencintai Nabi Allah Adam dan Siti Hawa. Tanggal sabaraha eta teh? 10 Muharram. Tah ieuna geus lebet urang 10 Muharram. Lamun bulan Masehi mah masukna tanggal jam 12 malam, kalau bulan Hijriah Islam masukna Maghrib. Jelasnya? Berarti urang ayeuna teu salebet kana tanggal 10 Muharram. Sing seueur Pak Bu ngaos istighfar Nabi Allah Adam, yakin wa ainul yakin wa haqqul yakin bahwa dosa-dosa urang dihampura ku Allah. Kahayang-kahayang urang diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Sakumaha aki jeung nini urang baheula. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hiji tah direkam ku Al-Qur'an. Dua, aya sejarahna Allah ngarekam Nabi Allah Yunus alaihi salam. Ketika Nabi Allah Yunus ngajak ka masyarakatna, hayo orang ngaraji, hayo orang 10 Muharraman, dan saeutik katunuhannya. Tapi lamun orang organ tunggalan, pedo itu, ping-ping kemana-mana, ya, kewek kemana-mana, bujal kemana-mana. Eta bujal, bapak ibu sok kamulan ada bau itu. Rek kasep, rek habib, rek ustad, rek kiai, rek ajengan, penyanyi, kami bau. Kawasan Allah tanya, da urang mah diciptakeun tina ceimani nu hina bakal jadi bangke setan geulis dengekeun. Patak tong ditolak mun aing bogoh teh. Karuna lalaki kawin taroa sok amek dah. Teh sing geulis sing kumaha ge angal bujana mah bau. Sok leres teh. Da kieu mah sarua. Modal ge sarua. Sugan kitu nu geulis mah modalna teh kaluarna emas angal we. Teh. Sugan ieu mah bunghar modalna teh kaluar emas sarua. Eta kakawasan Allah dan luar biasa. Nu kudu dipikiran ku urang. Mantak ye nu gareulis lamun aya pamegat kersaeun bogoheun tarima tong loba mikir. Karunya. Ya. Bising sangat stres. Ka yo yo yo. Santriawati gareulis tong melangwe Habib aing mah geus asek. Ah, tatangan ngigireun tah karuna nu jaromlok. Jomblo akut teman-teman. Saya mah kadieu teh salah sahijina kereangan jagung bakar, Bu. Ngancan mangi. Janda tanggung baru mekar. Tapi anu kan boga urang, boga urang liar. Oh, aing boga urang mah aing boba. Jagung bakar ya. Jago sejena jang bahripan we teman-teman. Oh, aing mah. Oh, aduh ya Allah, ya Rabbi. Nabi Allah Yunus alaihissalam
bahwa jamaahna umatna hayu urang tauhid ka Gusti Allah teri dengge teri kupingkeun dah si Yunus budak kamari sore dah si Baripan budak kamari sore cenah ngajak-ngajak bener nyaho naon teh gitu nya diajak deui ku Nabi Allah Yunus sami keneh akhirna cek Allah Yunus naik anjeun euy jamaah anjeun asup kana kapal sok berlayar di lautan engke ge bakal turun azab naik Nabi Allah Yunus jeung jamaahna singkat carita Nabi Allah Yunus aya sedikit keraguan irahanya ieu teh turun azab teh geuning teureun turun wae azab teh kitu lalu diundilah diundi kapal macet ditingali solarna aya ditingali supirna aya sagala rupana kumpit tapi kunaon ieu kapal teh macet aya naon ieu kapal macet terus ayeuna mah kieu urang kumpul urang undi nu kaluar eta ngaran urang alukeun ka laut satuju satuju diundi nu kaluar teh ngaran Nabi Allah Yunus alaihi salam ah cek Nabi Yunus kieu lah kudu dua kali cenah mundina tilu kali mah oke dua kali diundi keluar Nabi Allah Yunus keneh tilu kali diundi nu keluar Nabi Allah Yunus keneh hah geus mah balik alungkeun dialungkeun Nabi Allah Yunus ka tengah lautan jalan deui ta kapal deui lalu Allah Subhanahu wa taala marentahkeun laut nu namina Nun tuh dahar cenah Nabi Allah Yunus tapi ulah dikunyah talak teh cenah namun dikunyah kesan menggerak dia telak ku lauk Nun tadi setelah itu salah satu rumah dalam Al-Quran disebutkan tiga kegelapan gelapnya malam hari gelapnya di perut ikan gelapnya di dasar lautan poek Nabi Allah Yunus karena ngagaduhan ragu ke Allah irahat turun azab deh anjeuna tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala hapunten ya Allah abdi aya ragu sakedik sanes dosanya tapi salah tadi deui dosa sareng salah benten teras Nabi Allah Yunus sujud ka Gusti Allah Subhanahu wa taala lalu beliau beristighfar kepada Allah pada tanggal 10 Muharram kumaha istighfar Nabi Allah Yunus alaihi salam terang teu bu La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta tidak ada Tuhan selain Engkau ya Allah. Subhanaka maha suci Engkau ya Allah. Sawal Nabi Allah Yunus alaihi salam inni kuntu minadh dhalimin sanyanya abdi teh jalmi anu dolim, jalmi nu cilaka, jalmi nu ancur. Sujud ke Allah Subhanahu wa taala lami eta taunan. Nyuhunkeun dihampura ka Allah. Istighfar Nabi Allah Yunus ka Allah Subhanahu wa taala menta dihampura Allah ngahampura ka Nabi Allah Yunus pada tanggal 10 Muharram lalu Allah memerintahkan kepada ikan Nun hai hey Nun maneh ka sisi naon lepehkeun ka mana ka sisi ikan Nun ngalepehkeun Nabi Allah Yunus sehat keneh ngan harita encan usum kopi masker covid sih karena Nabi Allah Yunus benar aku covid dah kudu pakai masker kudu pakai cuci tangan hand sanitizer kudu dibersihan nya beres nyangan apotek Nabi Allah Yunus dari lulus dua apotek nya nyangan bahripan hang dibekam hang diberesan dan hang diubaran dah tang lahir tung-tung lulus Nabi Allah Yunus dihanapun tetangkalan diberi Allah Subhanahu wa taala kesehatan ka Nabi Allah Yunus. Intinya bahwa Allah merekam pada tanggal 10 Muharram istighfar Nabi Allah Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz-dzalimin. Allah terima, Allah ampuni dosa-dosa beliau, kesalahan-kesalahan beliau, maaf, kesalahan-kesalahan beliau. Oleh karena itu kita urang ye, Pak, Bu, unga poe timiti hodang hees nebikin kamolor dosa sok mata urang khusus kaum lalaki bener tuh pak dosa tuh hodang sare guys
ningali HP nina grup. Di grup saya alumni dibuka. Aduh, gam. Bebetan aku majeng aing mendingan ngalagu. Ngalagu naon? Qasidah Nasidaria naon? Begini dosa, begitu dosa, di mana-mana orang berdosa. Begini ping-ping, kaki ping-ping, di mana-mana. Saya bingung, ada kudu kemana tuh? Mau tengah lagu kudu kemana sok? Balik deh. Liar, balik deh kumaha pan macet. Motor loba. Tadi belum macet. Tinggal lele ya lo belakang tuh. Begini buzur. Di sini buzur di mana-mana kalau depos. Terbuat ampun ini. Astagfirullah. Astagfirullah. Ada tak ABG, marah kayak kelek bohong, ha? Gimana ngalaku? Di dia kelek, di itu kelek, di mana-mana parau. Kelek. Tengikun, aku siap. Ini di jilbab kia rapi, galisnya adem ningali lagi genahan. Hari kita lompat orang bingung, so. Mantap cek itu usah dipanggas nih ngalakuin yang Habib. Ya benar, Habib lah, ada liur atau gitu. Kudu kumaha deui atuh. Makana jaga jaga aing ningalikeun tah mata tah patakna jaga lu mata deping bisa jang satu mun teu deuleu di murah mareh tukang beling deuleu tukang beca deuleu tukang ojek meuleu Habib celetik lah deuleu tamlipan molotot lain deuleu deui itu jaga dong punya mata Neng, aing kudu ngajaga buka mata aing si eta kelek jam saha ditemong-temong namanya mah dijilbab mun kieu pan rapi baresi bener teu Bu jam saroge urang leres teu heeh mangga eta mata istighfar di bulan Muharram khususnya kaping 10 Muharram sebenarnya ada banyak aya seueur kumargi aduh teu karaos ieu teh geus jam 12 nya ya, beli jam 12 mohon, dua aja cukup insya Allah nada hapunan seageng-ageng na itu peskat tiluna upami sana sebahri parupi nama abdi pak dongkap tuh capek ibunya, jangan dihapunan ke bapak-bapak, ibu-ibu susah ke bahripan insya Allah di lain waktu kita bertemu kembali besok kerana bu pagi kudu ayah deh iya nyematak aduh ya Allah insya Allah Pak Ripan kudu bisa ceramah dah biar bisa ngegantiin saya insya Allah amin ya. Amin ya Allah enak mulai viral tadi Facebook tau gitu Pak Ripan dia serius ya tuh ya Abah ya luar biasa top ah Like. Soor ngalek na oge. Nya nu beuleuhan na loba. Aku retak loba nu kitu wae nya. Ya Bu, cekap sakitu wae cekap nya, Pak. Cekap nya, Bu. Cekap insyaallah di lain kesempatan kita bertemu kembali. Ya. Yeah. Amin. Antak na oge ari parabna awak mah nya eta sangu. Terus teh. Nya. Ari para benar ruh akhlak para ruh akhlak para awak nyata kejo alias sangu pan bebas tadi di bahasa na jelema lamun jelema nges te ngaji berarti sasar deh sasar lamun jelema te ngejo lapar deh lapar dengan yang pantas dengan lamun jelema teu ngejo lapar teu, Bu? Lapar. Ka kuping? Kuping. Iya, berarti kan lapar lah. Lamun jelema ngaji hanteu ngejo hanteu kira-kira kumaha? Modar. Ning modar engke sakalian ya. Kira langkung nya diapunten sageung-ageungna wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Doa amanya kudu berampok. Amin Bu angkat angkat panana auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yu'afina ma yukafi mazidah.
Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuthi thanan 'alaika kama athnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda. Falakal hamdu idha radita. Falakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin fi kulli waqtin wa hin. في الملائكة على إلى يوم الدين حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين اللهم أنزل الرحمة والمغفرة لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربنا صغيرا لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير اللهم اجعل أولادنا عالما وعاملا مخلصا صالحا وصالحة وتوبة نسوها ظاهرا وباطنا وسلامة في الدين والدنيا والآخرة اللهم نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من الأذاب ونصيبا من الجنة نرزقنا النظر لوجهك الكريم اللهم اقضي حوائجنا حوائج الدنيا والآخرة اللهم اقضي حوائجنا mana bapak ibu sungkeun hajat orang masing-masing ka Allah yakin diterima mana sungkeun Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alnal muttaqina imama ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلاما على المرسلين والحمد لله رب العالمين السر الفاتحة Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Kompaninya Pak Jahmi.